warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi ma sya'allahu la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allahu la yasriqu su'a illallah. Bismillahi ma sya'allahu ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillahi ma sya'allahu la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahi wahdah alladzi anzala 'alaihi al-Qur'ana hudan lin-nasi wa rahmah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala rasulir rahmah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi hudatil ummah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi ayatihi al-karimah al-muwafiq li hadhihi al-warimah wa huwa asdaqul maqalah. Fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Wa qala an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ya'ti 'alaikum zamanun illa walladhi ba'dahu syarrun minhu hatta talqaw rabbakum. Sadaqallahul 'azim wa ballagha rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu 'ala ma qala khaliquna wa raziquna minasy syahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil hadratal mukarramin wa sadatal muhtaramin wa ashabal fadilah. Segenap para ulama, para masyayikh kiram, para kiai, para kasabah demi sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, khusus para dewan guru setempat, khusus bersama sepuh orang sadaya, guru orang sadaya, abah abdi payut nasihat ilmu ka urang sadaya, urang wajib nagian yang penasih dibakari di suatu barokah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Aparatur pemerintah menawi ayat dikawin RT RW oke bapak kepala desa sudah ayah uhi ayah di imah menurut RT Maaya, RT hadir, namun RT pemilu rajaban yang dicekek kerjanya. Urang bahagia aparatur pemerintah hadir sejak iringan peringatan dia, mudah-mudahan Allah jadikan para pejabat yang senantiasa meningkatkan kualitas iman di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Segenap panitia peringatan hari besar Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian di kampung Batagara. Urang doakeun ya para panitia berikut masyarakat, mudah-mudahan naon rupiah anu parantos dikorbankeun baik hartana maupun panagina, mudah-mudahan Allah balas dengan balasan yang berlipat ganda. Bapak-bapak, ibu-ibu, para santri, as'adakumullah. Syukur alhamdulillah urang panjatkeun ka hadrat Allah subhanahu wa ta'ala di dunia ini urang
junjungan alam yakni baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah sadaya, ieu pulang ngomong ke bagian sesa. Ari sesa mah biasana para loba. Sesa mah saeut. Biasana lamun ibu bapak dahar nu disesakeun loba ka saeutik. Loba ka saeutik. Lamun sesa loba berarti nu dahar jalma gering. Punten nisbat dina dahar anu disesakeun daging ka tulang. Daging ka tulang. Lamun nyesakeun daging nu di dahar tulang berarti alamatan ucing eta jalan. Biasana lamun dahar daging nu disesakeun tul ari tulang empuk ka kelas. Geus ulah gagara aing kelas ngomong ketinggalan. Bapak Ibu jamaah sadaya, dina wengi ayeuna urang kumpul di tempat anu mulia dina ragam dikaeling dua peristiwa sangat penting. Isra jeung Mi'rajna Rasul anu sempat ngagegerkeun alam dunia. Bahkan tesaeukeun golongan umat Islam anu tadina satia loba anu munafik ka Rasulullah, loba anu kaluar dina Islam gara-gara peristiwa Isra jeung Mi'rajna Rasul. Naon sababna? Sabab pagawean Isra jeung Mi'rajna Rasul teu kahati ku akal manusia. Jarak tempuh Mekah Palestina hanya membutuhkan waktu 1/4 malam. Sampai Mi'rajna Rasul balik ke Mekah hanya 1/4 malam. Teu kaharti. Mana bukti 1/4 malam? Dina surah Al-Isra aya lafaz lailan menggunakan isim nakirah lamun cek santri li ifadati taklil nuduhkeun kana mana saeutik. Teu kaharti cenah ku akal manusia memang ngartikeun pagawean Isra Rasul ku akal moal bakal nepi. Sebab cek para ulama al-Isra laisa min a'malil jawarih walakin min a'malil qulub. Nah yakinkan Isra Rasul lamun menggunakan otak moal bakal kaotakan. Ulahkeun ngomongkeun Isra Rasul anu teu kaharti ku otak dadamelan Allah anu nempel dina awak manusia geus teu kaharti ku otak teu kaharti. Ye urang buktikeun ciptaan Allah anu nempel dina awak urang teu kaharti ku otak. Ulah ngomongkeun peucit, ulah ngomongkeun usus jero teuing teu katompo. Anu katingali bae ku mata sagede bulu. Sagede bulu. Dina awak urang aya bulu. Eta bulu teu kaharti ku otak. Bulu deh. Punten Bu, eta bulu beda tempat beda ngaran. Bener kan Pak? Beda tempat beda ngaran. Setiap beda ngaran pasti beda sifat. Eta bulu. Ya kurang itu bulu beda. Dia ngaji tujuannya ngomong itu bulu beda. Dina sirah aya bulu naon namanya? Buuk rambut. Di handap rambut aya bulu ngajepak naon ngaranna? Tuh, beda ngaranna. Tadi mampu ayeuna hal. Dina mata aya bulu ngaranna bulu. Dina kelek aya bulu ngaranna bulu. Dina dada aya keneh bulu ngaranna bulu. Di handap bujal aya keneh bulu ngaranna bulu. Bulu kauka eta mah. Tuh tinggal bulu beda tempat beda ngaran. Tadi setiap beda ngaran pasti beda sifat. Rambut lamun teu dipotong bertahun-tahun panjang tah moal. Gondrong tah moal. Halis pernah ngagondrongan. Sugana urang mata gara, aing aya kabalting hirup di dunia halis ngagondrongan. Kuku bertahun-tahun lamun teu dipotong panjang tah moal. Untuk panjangan henteu. Geus beda hati kok. Ayeuna urang ngeukeun kana bab agama cek Rasul
masa ahadukum falyatawadda. Ketika aranjeun sadaya aya nu kaluar angin hitut ngaranna, kaluar angin tina bujur hitut ngaranna. Ketika rek ngalaksanakeun salat falyatawadda, hendaklah wudu. Ari wudu nu dikumah beungeut ta bujur? Aya wudu nu dikumah beungeut ta bujur? Kunaon beungeut nu dikumah si anu kaluar di bujur? Tetahar di kota, bener dah enggak? Ini menunjukkan begitu besarnya kekuasaan Allah, nuduhkeun saking leutikna manusia di hadapan Allah, betul? No maka ia Isra Rasul terjadi di luar akal kemampuan manusia, ujian keimanan orang di hadapan Allah. Sebab urang diancam ku para ulama, man ankara Isra'an nabiyyi faqad kafara. Saha jalma anu teu percaya, teu yakin, teu iman bahwa Rasul pernah diisrokeun, berarti eta jalma teu percaya kana Al-Qur'an. Lamun aya manusia teu percaya kana Al-Qur'an, faqad kafara, berarti eta jalma hukumna kafir. Awas, istilah Allah ulah sok dirubah-rubah. Istilah kafir ya katakan kafir. Ulah sok diganti konon muslim, gila ibaratnya. Orang kafir disebut non muslim. Bingung ke maca Quran. Qul ya ayyuhal non muslim. Bener kan? Oh, ternyata Isra Rasulullah orang ningali karena sejarah. Bukan tanpa sebab Allahnya Isra Rasulullah. Ternyata ada yang melatar belakangi Rasulullah diisrakan ku Allah. Anu pertama, inda jafafi ahli ardi. Ketika penduduk bumi sudah mengalami dekadensi moral, ketika masyarakat di alam dunia sudah mengalami krisis akidah, terjadilah Isra Rasul. Anu kedua, ketika dakwah Rasul mentok, Rasul dakwah di Mekah umatnya tidak bertambah. Ulahkan sifatnya batur. Keluarga Rasul sendiri banyak yang tidak menerima ajaran Islam. Lalu pertanyaannya, apakah Rasul berhenti dakwah? Tidak, Rasul terus berdakwah. Ia ngandung pihartosan ka urang sadaya. Para ustaz, para kiai, ketika santri tidak bertambah, ketika jamaah pengajian menambah, ulah orang ngaji terus bernaji. Sana jangan ngaji jeung tiang musola, betul? Ulah ieu mah kiai pundung. Ada jamaah pengajian menambah. Anu ngaji mingguan ngeun hati-hati aya tiluan. Nu hiji torek. Nu hiji batuk malulu. Nu hiji molor bae. Kiai bingung ada ieu mah hansa ieu kana ngeheknya. Rasul tidak berhenti dakwah, Rasul terus berdakwah. Apa yang Rasul lakukan? Rasul mengatur strategi dakwah, pindah dakwah nanti Mekah menuju kota Taif dengan harapan sudah masyarakat Taif mau menerima dakwah Islam. Tapi apa yang terjadi? Setelah Rasulullah berangkat dari Mekah menuju Taif dengan tujuan dakwah, Rasul disambut oleh masyarakat Taif dengan lemparan batu. So, tinggali dulu. Rasul mah dakwahnya sampai berjujuran darah. Belum pernah terjadi umat nak berdakwah sampai keluar getih, betul? Pernah sih kan? Di Matagara, mondang penceramah, mondang mubalik ceramah di Timbugan pernah? Pernah kancan? Rek ngajajal, aing ceramah di Timbugan. Belum jeung aing. Urusan kumangke. Tinggal. Setelah Rasul gagal dakwah di Taif, Rasul kembali ke Mekah dengan membawa kekecewaan. Sadongkapna di Mekah, Allah kembali menguji Rasulullah dengan ujian yang lebih berat. Apa ujiannya? Rasul ditinggalkan oleh dua orang yang dicintai dalam tahun yang bersamaan, sehingga ulama sejarah menyebutkan dengan istilah Amul Hazan, tahun duka cita, tahun kesedihan. Yang pertama, Rasul digantungkan ku mamangna Abu Thalib.
Walaupun Abu Thalib tidak mendapatkan hidayah, termasuk karena golongan umat Rasulullah, tapi jasa Abu Thalib sangat besar karena Abu Thalib lah yang melindungi Rasulullah dari ancaman orang-orang kafir Quraisy. Abu Thalibnya wafat. Tidak lama setelah Abu Thalib wafat, istri tercinta Sayyidatina Khadijah wafat. Ini pukulan yang sangat luar biasa bagi Rasulullah. Kenapa? Karena Rasul sadar sehebat apapun laki-laki, setinggi apapun pangkat bapak-bapak, lamun ibu-ibu nanaun hampura apa ya belah di orangnya ya kumitan ibu diangkat dan kemudian memang ngaji di kamar itu kudu angkat heula karak banting punten fitrah lalaki dasarna lalaki bolon eta lalaki lamun didiyak ibu-ibu bolon ya bayangkeun ieu sakampung Matagara lembur lamun pendudukna kabeh lalaki yakin kula mah bolon tadi i bener RT na bolon RW na bolong ustadna sarua bae bingung Pak. Jangankan kita di lembur Matagara, Nabi Allah Adam alaihissalam pernah cicing dina surgana Allah, betul. Sagala nu aya di surga kabeh teh nyuna. Tapi Nabi Adam masih merasa kekurangan. Kurang apa? Kurang pendamping. Makanya pun dasar lalaki lamun ibu-ibu bolong kabeh. Yakin bolong kabeh. Karena memang pun ada dua sisi perempuan anu teu bisa ditandingan ku lalaki. Bejakeun lah, Bu. Bejakeun lah. Nah, rasa lalaki. Hiji, jasa perempuan yang tidak bisa ditandingi oleh laki-laki, hiji nyusuan. Naon cenah, Bu? Nyusuan. Sanajan bapak pangkatna luhur jabatan tinggi jajal kita nyusuan anak. Bisa moal. Anu kedua, jasa perempuan yang tidak bisa ditandingi oleh laki-laki adalah head. Naon cenah Pak? Head, menstruasi. Untung eta head ku Allah ditakdirkeun ka bangsa ibu-ibu. Alhamdulillah. Coba Pak, urang rada mikir saya penting ini. Andai kata Allah nakdirkeun lalaki head, waduh. Bingung masang softtekna ini. Bener dah enggak? Panbujangna di mana head kabari Kak, tinggal taplok mendong, plok beres. Coba bayangkan lamun lalaki ku Allah dikesakeun head. Oh, mau botol aku ayah. Makanya di dia ya, ibu wajib bersyukur ke Allah. Ketika Islam datang, harkat martabat kaum wanita diangkat oleh Allah. Alhamdulillah. Ingat, sejarah tidak bisa kita lupakan. Di zaman jahiliyah, seorang wanita itu tidak ada harganya. Di zaman jahiliyah, wanita itu tidak ada harganya. Ingat, ketika orang-orang jahiliyah ada seorang wanita hamil, eta salakina lain sibuk dengan bidan, tapi sibuk nyeunang cubluk di jero kamar. Nyeunang cenah kok? Cubluk bikin sumur kecil. Itu kebiasaan orang jahiliyah. Jadi ketika seorang wanita hendak melahirkan, lain dibawa ke rumah sakit, tapi ditangadakan di luhur cubluk. Ketika bayi yang dilahirkan di zaman jahiliyah adalah bayi laki-laki, maka ini kebanggaan buat masyarakat kafir Quraisy, kebanggaan buat orang-orang Mekah, dibawa diarak keliling Mekah, karena bayi laki-laki dianggap membawa keberuntungan. Namun bayinya lalaki. Tapi mohon maaf, kalau bayi yang dilahirkan di zaman jahiliyah adalah bayi perempuan, langsung dikubur hidup-hidup. Itu biadab jahiliyah. Bayi perempuan dikubur hidup. Zaman ayeuna
biadatna alabatan jahiliyah, lebih parah tibatan jahil. Lamun di zaman jahiliyah hanya bayi perempuan anu dikubur hidup-hidup, zaman ayeuna anak can jadi geus dipodaran upil kabe, alabatan jahili. Mumpung ayeuna aya ngomongkeun kabe bebas, bener tanda. Namun zaman Soeharto kiai penceramah ngomongkeun kabe dibedil aing ku Soeharto, adena paeh ya tok. Tapi walau bagaimanapun cek ulama ngeunah kene hidup di zaman Soeharto daripada zaman Jokowi. Paling ngeunah zaman Soeharto mah aing hayang jajan tinggal minta duit aing kakolot ngeunah. Atau aing ngeutikan ieu. Karena bisa terpercaya pemuda coba lakukan survei, tanya aki-aki jeung nini bah ngeunah kena zaman Soeharto apa zaman Jokowi, pasti jawabannya ngeunah kena zaman Soeharto. Zaman Soeharto mah huntu weutuh kene, bener kan enggak? Begitu Jokowi diangkat jadi presiden, aki-aki ompong kabeh. Berarti abah ompong gara-gara si Jokowi. Tuh ketika Islam datang di sana ke Rasulullah, harkat martabat wanita diangkat oleh Allah. Kita ingat ketika sahabat Aras kepada kanjeng Nabi, para sahabat, ya Rasulullah, siapakah di antara kedua orang tua yang harus aku hormati? Rasul dengan tegas mengatakan, ummuka, ibumu. Lalu siapa lagi Rasul? Ummuka, ibumu. Lalu siapa lagi Rasul? Ummuka, ibumu. Lalu siapa lagi Rasul? Nembe, bapakmu. Jadi ibu tilu, bapak. Ulangi, ibu tilu, bapak. Memang kudu kitu eta. Ibu tilu, bapak. Oh memang kitu eta kudu. Iya, nah maksudnya ngaji DKI kabeh. Dengekeun ngajina. Bisi balik di pas jeung salaki saya urusan tadi. Rasul ditaruh ke sahabat, saha di antara kedua orang tua nu dihormati? Jawaban Rasul, ummuka, ibumu. Terus tadi Rasul, ummuka, ibumu. Lalu siapa lagi Rasul? Ummuka, ibumu. Lalu siapa lagi Rasul? Nembe, bapak. Jadi ibu tilu, bapak. Hari siang malotot mana maksudnya tanya? Maksudnya ibu disebutkan tilu kali, bapak sakali. Kenapa seorang ibu disebutkan tilu kali, Pak? Karena Islam sadar maju mundurnya generasi Islam itu tergantung ibu. Anak pinter hasil didikan ibu, anak bodoh hasil didikan ibu. Ayo sih apa bapak? Ya kadang-kadang dikan keadaan tadi, bagian anak pinter di aku sorangan, jadi kan? Bener kan enggak? Anak pinter beri aku, anak emas, udah mual. Bagian anak badung, anak belet mual ala kasa, pasti ka bapak, uyah matara TS kalu, dia mah anak badung mau uyah. Ibu teh madrasah pertama. Sebelum anak kita masuk ke sekolah, ibulah yang pertama kali menanamkan ilmu kepada anak. Betul? Nusok magahan ngomong ke anak dan ibulah ke bapaknya? Ibu. Maka awas ibu, ulah titip. Jangan dulu menghakimi kesalahan anak ketika anak kita berbuat salah. Ulah wakanyalahkeun ke anak ketika anak orang berbuat salah. Banyak kudu kumaha, ibu harus sadar ternyata ilmu yang pertama kali ditanamkan kepada anak adalah ilmu yang salah. Hampir rata ibu-ibu pertama madahan ngomong ke anak madahan anu salah. Ya, kula rek ngomong ke ibu-ibu, jawab jujur bu. Eta ngomong jeung orok beureum. Kira-kira ngomong nabi cadel-cadel tante. Hai saya aku. Orok beureum ngomongna kan bisa cadel-cadel ditambah. Nang helang-helang teuing. Hai saya aku. Bener kan?
punten Pak, eta ngomong cadel bener tak salah? Bener tak salah? Salah. Atuh mantarna ngomong dibenteskeun kunaon? Nang hurung-hurung teuing. Ieu ngomong dicadel-cadel. Makanya punten Pak. Ini saya bawa amanat penting. Tahun 2014 kula pernah silaturahmi sareng Imam Sudes. Imam Sudes ngadongengkeun ka kula, ternyata Imam Sudes waktu kecilnya itu nakal. Neuheur, beda kajedong. Makanya pun dan ibu bapak ketika boga anak neuheur, sedek cicing, aktif, kita harus bangga. Itu ciri otaknya berkembang. Misalkan bapak kan nerima tamu, eta anak naik kanan meja, anda pun beres. Bagus itu, bagus. Biar. Justru sebaliknya, ketika ibu bapak boga anak cicing bae lepek, cicing. Ditanya ke bapak, petak, saya nengkang. Imam Sudes itu nakal waktu kecil. Mana bukti kenakalannya? Kata ibunya Imam Sudes itu setiap disuruh makan, dipanggil oleh uminya, Sudes sahal, Sudes kan dia makan. Imam Sudes selalu ngepel kesik. Eta pasir, makanan yang disiapkan di atas meja, diauran itu kesik ku Imam Sudes. Badunya Imam Sudes. Tapi hebatnya, ibunya tidak marah, malah memberikan doa yang terbaik kepada anak. Apa kata uminya? Sudah soleh, sudah kasep, anak umi anu bager, batur makit. Jajal urang dia, ibu nang ngejok tisu. Jendol, kade siadar. Dia urang tuh si ku anakna. Apa kata ibu nak? Dasar dia anak sek. Betul atau tidak? Urang kesadar Pak. Jangan dulu menyalahkan kepada kesalahan anak karena urangna sering ngadoakeun anu goreng menjadi anak. Betul. Makanya Imam Sudes pernah memberikan amanat kepada saya. Cek Imam Sudes, tolong sampaikan kepada ibu-ibu di Indonesia. Andai kata ibu bapak boga anak badungan, apa yang harus ibu lakukan? Satu, jangan pernah sumpah serapah. Anu kedua, ibu muntang ke Allah, ngadoa ke Allah. Caranya bagaimana? Lewat tengah malam bangun, ambil wudhu, sholat 2 rakaat, minta ke Allah, ngadoa ke Allah supaya anak orang dileskeun hatina ke Allah. Setelah beres ngadoa, teangan ku ibu di mana si deugeuh heesna. Teangan, aya keur merongkol. Apa yang ibu lakukan? Pandang anak ibu dengan pandangan penuh kasih sayang. Tetap anak ibu, Gusti, anak abdi ya Gusti, deugeuh Gusti, dedaek sholat, dedaek ngaji, kakolot ngalunjak, badung Gusti, rek dipicieun dauh paruntahanana Gusti. Kamana tuh bikin anak? Lalu apa yang ibu lakukan? Cekel sirah eta anak ibu nu deugeuh, bacakeun ayat kursi 7 kali, kulhu 7 kali, falak binas 7 kali, tiupkeun kana embul-embulna. Ini hanya bisa dilakukan oleh ibunya. Bapaknya tidak bisa. Kula bertanya ke Imam Sudes, saya bilang kenapa bapaknya tidak bisa? Cek Imam Sudes, lamun bapaknya anu niup embul-embulan anakna bahaya. Sabab cek Imam Sudes, di mana bapakna niupan embul anakna tengah peuting, tos beres niup anakna sok hayang ngambulan indungna. Nah eta bahaya. Anu kedua, ternyata ini menunjukkan doa ibu itu lebih dekat daripada doa bapak. Makanya ibu ya, ini paling penting. Ampura, ulah moal ngariwayatkeun kitab Dardir. Ulah ceramah rajaban moal ngariwayatkeun kitab Dardir ke sebagian ke setempat eta. Betul. Ulah moal ngacak-ngacak tanduran batur moal. Sebab lama pula ceramah ngariwayatkeun kitab Dardir itu akan terkesan saya penceramah tekstual menang ngapalkeun. Murah nu kitu mah.
ulama disebutnya kayak update apa yang sedang viral, kenapa yang dibahas bentar mahal aja. Ini berangkat dari sebuah keprihatinan. Kita prihatin ningali kondisi umat Islam zaman ayeuna. Secara kuantitas umat Islam jumlahnya terus bertambah, betul. Setiap hari umat Islam terus bertambah. Bahkan sensus dunia mengatakan, mencatat seluruh dunia pemeluk agama Rasulullah jumlahnya sudah lebih dari 1 miliar. Alhamdulillah. Satu sisi orang bangga umat Islam jumlahnya terus bertambah, tapi di sisi lain lama orang ningali karena riwayat Imam Bukhari, Rasul pernah mengatakan la ya'ti alaikum zamanun illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum. Mau datang hiji zaman ka aranjeun sadaya terkecuali eta manusia akan semakin rusak, agama akan semakin hancur dibandingkan tahun-tahun sebelumnya. Berarti hadis menunjukkan bahwa umat Islam di akhir zaman akan semakin ripuh, ripuh. Umat Islam akan semakin hancur. Akhirnya orang buktikan apa benar ucapan Rasulullah. Allah ngajawab dengan Al-Quran, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nah, anu diucapkan ku Rasulullah itu bukan berdasarkan nafsu beliau. In huwa illa wahyu yuha, melainkan ucapan Rasul itu berdasarkan bimbingan wahyu di Allah. Berarti ucapan Rasul pasti benar. Akhirnya orang buktikan apa benar umat Islam semakin berikut. Hampir 3 tahun terhitung dari bulan Maret 2019 sampai saat ini umat Islam dibikin paranoid gara-gara corona. Betul. Masya Allah, iya orang hal ini kabeh gara-gara tangkorak corona. Aneh. Ari kana corona sieun, ari kana nyieun corona teu boga kasieun. Aneh. Teu sadar urang dulu gara-gara corona justru akidah urang rusak. Umat Islam paling dikorbankan, betul. La ilaha illallah. Coba orang melek ayat dulu. Pemberitaan di media yang membuat masyarakat takut terhadap corona, ya Allah. Aneh, ya corona milih-milih datangnya ketika terjadi perayaan hari besar Islam. Betul atau tidak? Ketika tahun baru Islam, hari liburnya digeser gara-gara PPKM naik levelnya jadi level 3, doang sebelah baik. Libur Maulid digeserkan lebih baik. Tapi aneh ketika tahun baru Masehi, ketika tahun baru bahkan Natalan digeserkan, kamar Imlek digeserkan, kan goblok saya mah. Betul tidak? Udah tersadar, ya umat Islam yang ada dobain. Justru kita yang dikorbankan gara-gara corona. Anak kita korban 2 tahun tidak masuk sekolah, betul? Terbelajar anak bapak 2 tahun. Cepat guru kata siapa? Kan ada belajar daring, belajar online, belajar online. Ya, jangan tembok. Belajar online itu tidak sesuai dengan faedah taklim. Man ta'allama ilman bila syekhin fa shaykhuhu syaitan. Barang siapa yang belajar ilmu dari Google, belajar ilmu di HP, belajar ilmu tanpa seorang guru, maka guruna juri. Guruna cepat guru kan kami jadi entah itu menteri Pak Kiai, berarti menteri juri. Cek menteri pan kami jadi ditahan ku presiden Pak Kiai, berarti ke presiden Bapak Kolak. Oh, betul. Katipu urang Pak. Gara-gara belajar online. Ini bukan masalah sepele, saudara. Justru gara-gara kebijakan belajar daring terpaksa anak bapak, anak ibu nyekolahan. Ya, punten. Di negara pembuat HP
Finlandia. Mereka itu sudah punya perangkat undang-undang. Anak usia sekolah dilarang keras memegang HP, kena pidana. Finlandia mereka sudah punya undang-undang seperti itu. Namun sebabnya mereka yang membuat HP, mereka yang tahu dampak buruk HP. Apa ibu pikir HP tidak bahaya? Bahaya. Ya bu, lamun ibu hoyong terang di mana bahayanya HP? Jajal itu HP simpen di hadap bantal, bantalnya pakai sare, saputing. Apa yang terasa? Liur. Kenapa? Karena ada kontak radiasi antara satelit melalui jaringan HP melewati sel-sel otak kita. Makanya kenapa di pom bensin itu gambar HP dicoret, cret, cret. Radiasi. Akhirnya dibikin ke anak bapak, ngunyek betul bu. Tanpa sadar, justru gara-gara HP kepekaan sosial anak kita hilang. Punten bu, saya di keluarga orang yang paling keras terhadap anak. Anak saya dilarang keras memegang HP. Jajal anaknya ke HP dicabok orang. Ini bahaya. Oh, dibulikun ge. Punten. Anak saya hanya boleh memegang HP dengan satu syarat. Anak saya boleh memiliki HP dengan satu syarat. Namun syaratnya kudu kakal Quran 30 juz kakal koyurun HP. Ayo gitu. Makanya tahajud anak saya yang pertama mampu menghafal Quran 1 tahun 7 bulan, mampu menghafal Quran 30 juz karena tidak detik can pernah nyekel. Rusak otak kita. Kalau ibu pengen tahu, saya belum lama melakukan survei di Bogor, di rumah sakit jiwa Bogor. Di Bogor, 80% pasien rumah sakit jiwa Bogor itu didominasi oleh anak-anak usia sekolah yang kecanduan game online. Ya, coba, lamun orang terang terdetik pak, kita waktu zaman sekolah, semua siswa tidak boleh membawa alat komunikasi ke dalam kelas, betul? Itu kebijakan sekolah dulu. Akhirnya udah jadi tanya ke HP, kan tolong. Nanti dikasih pertanyaan, dikasih ujian lewat online, anu ngagawean lain anak, bingung bapaknya. Atau kan tetap anak nama, betul kan tidak? La ilaha illallah. Justru gara-gara HP kepekaan sosial hilang. Saya kasih contoh, di jalan raya ya tabrakan, ada korban jiwa. Lain di tulungan usia itu kecelakaan, kalah di video. Kan belum on saya. Bener kan? Iya di kampung ayo kau aja lain minuman sebentar kalah di video. Anu paling parah, bapak kolot sakarat di video, lu udah di video aku injuna, baru diupdate karena status, check in tina, hey guys, bapak kolot lagi sakarat guys, kayaknya bentar lagi game over guys, iya bahaya, itu gara-gara belajar online justru umat Islam anu ruk. Ya, gara-gara corona sekolah dipaksa libur, hari pasar rame baik, betul? Pengajian dibubarkan, masjid dikosongkan, hari pabrik jalan terus. Muludan tidak boleh, rajaban tidak boleh, hajatan kemana? Hari pilkada jalan terus, cek aing hari dia di mana otak nawi. Itu karena umat Islam ajar dok baik. Makanya pun pak. Kita bukan memberontak kepada negara, bukan. Iya aturan untuk hati ke otak. Aturan negara untuk hati. Aturan PPKM jalan menuju pasar ditutup jam 6 sore sampai jam 10 malam, jam 11 dibuka. Hari itu jam 11 corona molor kabeh. Teka hati. Betul apa tidak? Muncul aturan pakai 3M. Protokol kesehatan 3M. M yang pertama menjaga jarak.
ibu jeung bapak hees gara-gara corona jarak ke sana terus. Betul atau tidak? Tukang ojek dipaksa harus menggunakan prokes. Jarak tukang ojek dengan penumpang minimal 1 meter. Atau musuh ke penumpangnya. Anu paling parah sudah masuk ke ranah agama, sholat jaga jarak. Na'udzubillahi min. Jadi jaga jarak ke sholat. Tekahar nu sholat sieun kana corona tolong. Nu sholat sieun kana corona tolong. Punten dulu. Bukankah kita setiap sholat sering membaca doa dalam doa iftitah? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Pak urang keur baca doa iftitah teh keur ngobrol jeung Allah. Sanyana sholat kaula, ibadah kaula, hirup kaula, maut kaula, pasrah kumaha ceuk Allah. Pan urang teh ngomong-ngomong paeh kumaha ceuk Allah ari sia teh sholat kana corona tol. Jadi pakai logika hukum. Atuh bagus keneh keur sholat ku corona daripada keur gapleh ku corona. Keur sholat bapak ku corona, Allahu Akbar. Atuh surga. Husnul khotimah kan, bener enggak? Makanya coba tanya ke orang deh. Pernah ada yang urang Batagara anu payah di galengan termacul gara-gara ku corona ya? Allah KBG nu payah ku corona di rumah sakit. Bener enggak? Aneh. Tetangga pula kamar ragam dina tangkil, anaknya penasaran dibawa ke rumah sakit, datang ke rumah sakit paeh cek dokter corona. Aduh gelut nih dokternya. Cek pula dok ini bukan corona, dia ini jatuh dari tangkil, kepala nyungsep dok. Itu tegar. Ternyata ucapan Rasulullah terbukti ini apa? Agama semakin rusak, agama semakin diintervensi. Ini muncul surat edaran di agama. Tahun 2022 edaran yang terbaru. Jarak sholat 1 meter. Ari kamarnya keur imlek ka jidok bae dia menjereran. Tinggal di kamar. Semua mau penuh oleh orang-orang Cina yang mereka imlek. Betul. Bahkan tidak yang pakai jarak, bahkan presiden tidak menggunakan masker ketika imlek. Kenapa kalau ketika jabal, ketika mau masuk bulan Ramadan diperketat kembali aturan PPKM? Di mana otak dari dia? Ayo, makanya Muhammad, saya selalu lantang mengatakan di mana-mana. Kalau acara seperti ini dianggap melanggar hukum, dianggap melanggar PPKM, maka saya siap pasang badan. Tenang, Haji Jenal Cicing, ayo pasang badan. Ayo ngorak keneh. Karunya ngesekolah di penjara karunya. Terus ayo main ngorak. Betul atau tidak? Tenang. Tapi dengan satu syarat, kalau acara seperti ini dianggap melanggar hukum dan harus ada yang masuk penjara, masukkan saya ke dalam penjara. Tapi dengan syarat hukum harus adil, Jokowi juga harus masuk penjara. Ayo ngomong dia. Betul atau tidak? Masukkan ke penjara yang kayak gua. Dulu kayak gitu. Cakok kayaknya sarwa kuruna ini kayaknya. Dan menang tendol doang saya tahu. Ternyata ia sudah masuk fitnah akhir zaman. Jadi dunia darah orang. Maka kita yakin bahwa dunia anu ku Allah didamel ieu bakal hancur. Manusia anu hidup bakal lamun orang yakin dunia bakal hancur, manusia anu hidup bakal maut. Kenapa kita santai hidup di dunia? Pohara urusan ibadah dilalawakan, urusan dunia kurang diudak-udak sampai jungkir balik, ayat paribasa hulu jadi suku jadi hulu. Betul atau tidak? Padahal pun lamun urang
di dunia seperti jalma di lapangan bola. Mau bantuan bola ya, kamu dah pemain bola. Beda istilah, beda tugas. Betul tidak? Eta di lapangan yang disebut striker. Tugasnya mencetak gol. Betul. Ada yang kedua pemain sayap. Tugasnya ngumpan bola ke striker. Yang ketiga gelandang. Gelandang itu tugasnya membantu serangan. Yang keempat back. Back tugasnya bertahan. Yang kelima kiper. Kiper tugasnya nungguan gawang. Betul. Lamun diibaratkan eta 5 pemain di tengah lapangan bola. Striker itu presiden. Eta Jokowi striker mah. Itu macam-macam sih. Guru-guru ge striker Jokowi. Sebab dia lah yang membuat perpu. Betul. Lalu sayap siapa? Sayap itu menteri yang membantu tugas presiden. Lalu gelandang siapa? Gelandang itu pejabat negara, gubernur, wali kota, bupati, camat, lurah, itu gelandang. RT melejit itu enggak dia. Hampura we gelandang dia mah. Pejabat negara. Lalu back siapa? Back itu TNI Polri yang tugasnya bertahan, menjaga kedaulatan negara, menjaga pertahanan NKRI, itu tugas TNI Polri. Betul. Lain mau suntik vaksin cekai mulai menjaga kedaulatan NKRI. Lalu yang kelima kiper. Kiper itu siapa? Ustaz, ulama, kiai, itu kiper. Ini menjadi kiper mah. Tekudu capek. Tekudu capek. Tinggal di lapangan bola kelima pemain anu diperebutkan ke pemain bola naon? Bola. Sabaraha bola? Itulah gambaran dunia. Bola eta gambaran dunia anu diperebutkan ku KPH. Bola pemain bola ya? Bola pemain bola di jauh di udah deket di off kan bola on aing. Betul tidak? Ayo bola di jauh. Oh, di udah deket di off kan bola. Nek naon di udah bisa. Jadi kajauhan deui. Ternyata sifat dunia seperti itu, Pak. Dunia di jauh di udah deket di off. Tingali padagang subuh kene geus mabur ka pasar neangan dul. Tukang ojek poe kene geus indra neangan dul. Lihat dunia pedagang, dunia tukang ojek. Padagang menang duit tinu meuli. Eta duitna ditelek ka ku padagang dibikeun ka anak pamajikan. Kan boloon cek. Termasuk aing boloon sarua. Aing gorowok ditinggal raksa. Anak jeung pamajikan aing mah keur molor aing. Bener kan? Kan isukan aing teh ka sekolah nih urusan aing. Aing boloon sarua. Itu ternyata sifat dunia model gitu, Pak. Maka orang rugi yang mengurang katumpul ku dunia sampai mau pokok urusan ibadah rugi. Sebab dunia mah doa bola di jauh di udah di luhur di sundulan geus deket di off. Ingat. Kembali ke lapangan. Bola bergulir dari striker ke sayap, ke gelandang, ke back. Ujungnya bola bakal berhenti di mana? Di kiper. Silahkan Anda jadi Presiden Jokowi, tetap dia rek nyalon minta doa saha ngadoakeun Jokowi kiper. Betul atau tidak? Ternyata dunia bakal kembali kepada kiper. Pejabat naik jabatan naikkeun syukuran nyieun kejo saboboku anu ngadoa saha kiper. Patani hasil panen, Masya Allah, belakang jauh di anak eneh dipelakeun anak jauh sampai ka jadi, sampai ka gede, sampai ka buahan, geus buahan, sampai ka kolot, geus kolot dipeuyeum nepi ka asak, geus asak dibikeun ka saha? Kiper dia. Ternyata jadi kiper ngeuna teu kudu mudah-mudah bola bakal datang dengan sendirinya. Betul. Punten sanajan kiper ngeunaheun tugas kiper berat.
Tugas kiper apa? Tugas kiper menjaga keperawanan gawang supaya tidak bobol. Betul. Jajar kiper meleng. Kiper meleng. Nu digoblok-goblok kiper. Mual nyerek kanan saya ke mual. Dasar kiper goblok dia. Aya bola lah molor dia. Betul tidak? Yang kedua, kiper itu punya aturan. Kiper itu tidak boleh menangkap bola di luar garis putih. Jajal kiper menewak bola di luar garis putih 12 pas penalti. Betul. Artinya apa? Kiper harus tetap berada di koridor. Kiper mah kuduanya di tempatnya sendiri. Ulah keluar dina jalur dakwah. Kiper mah ulah keluar dina jalur ngaji. Kiper mah ulah keluar dina jalur menasihati. Itu tugas kiper. Lamun kiper kahareup bahaya. Ini yang terjadi di negara kita. Kiperna maju kayak mendampingi striker. Iya masalahnya ya. Kiperna hayang nyetak gol. Kiperna ingin mendampingi striker. Bobol kawan, Allah nu ngajagaan nih. Maka jangan heran ketika kemarin rame ada satu public figure menyatakan pindah agama dari Islam menjadi Hindu. Ini hinaan buat umat Islam. Ketika Sukmawati pindah agama, diramekan dengan media sosial, pindah agama dari Islam menjadi Hindu. Apa kata dunia? Oh, ternyata Sukmawati tidak bahagia dengan Islam di Indonesia. Oh, ternyata Islam di Indonesia tidak toleran. Buktinya Sukmawati ini pindah agama dari Islam menjadi Hindu. Padahal wakilnya dia pernah kali. Ini yang jadi berat juga. Ternyata ialah fenomena di alam dunia, fenomena akhir zaman anu samudra ciri dunia tareh urun. Makanya pun beberapa minggu yang lalu orang sempat digegerkan kemarin 16 Januari terjadi gempa di Pulau Banten. Betul? Masya Allah, tabarakallah. Gempa sangat luar biasa. Di daerah Sumur itu lebih dari 3.000 rumah yang hancur. Terdiri dari 4 desa. Ia peringatan pepeling di Allah. Ulah antang-antang orang hidup di alam dunia. Sebab dunia pasti bakal dihancurkan ku Allah. Tinggal nunggu saat. Namun cek Rasulullah la taqumu sa'ah madam al-Qur'anu mawjudan. Mau bakal terjadi kiamat selama ahli Quran ayatnya di alam dunia. Ngandung hartos, logikanya seperti jenah hartos. Lamun orang mereka hancurkan hiji bangunan, biasanya barang yang dianggap berharga yang ada dalam bangunan akan kita amankan dulu. Betul? Sekecil apapun barang berharga yang ada dalam bangunan pasti akan kita amankan. Surat-surat penting amankan, ijazah amankan, sertifikat amankan, semuanya akan kita amankan. Ketika di bangunan rumah ini sudah tidak lagi barang berharga, maka bakal dikirim beko, dihancurkan ke beko. Sarua dulu alam dunia ge. Selama di dunia ayatnya makhluk anu dianggap mulia di mata Allah. Selama di alam dunia ayatnya ahli Allah, maka dunia mau bakal dihancurkan ku Allah. Tapi sebaliknya, ketika di dunia makhluk anu dianggap mulia di mata Allah, maka ayat perintah utlubul ilma qabla an yartafna. Geratiangan ilmu samemeh ilmu dan diangkat ku Allah. Wala yartafi'ul ilma illa biqabdil ulama. Allah mengangkat ilmu di dunia hiber kalangit illa biqabdil ulama, akan tetapi satu persatu ulama-ulama Allah diwafatkan oleh Allah dengan cara Allah sendiri. Dan kami orang berduka, guru besar Istiqlal Cilongok ngantunkeun alam dunia, Banten berduka kabeh, se-Indonesia berduka kabeh. Itu cara Allah mengangkat ilmu di dunia, satu persatu ulama-ulama Allah diwafatkan oleh Allah. Maka solusinya ayeuna
menghadapi akhir zaman wayah persatuan umat Islam kudu diterapkan deui. Ulah sampai pecah umat Islam hanya gara-gara kepentingan politik sesaat. Ulah gara-gara beda warna partai politik ulah umat Islam pecah jeung umat Islam deui. Naudzubillah ini. Anu kadua solusina wayahna pengajian rutin ulah sampai dipraekeun. Aya pengajian di daya. Mingguan aya. Ibu-ibu juga harus punya peranan. Lamun ibu boga salaki sebul ngaji wayahna ulah eureun nanasehat. Lamun teu teu kenah diomongan bari ditarik ceulina. Tarik jadi salaki ibu. Pak, kudu mikir. Hirup di mata garah. Naik ngaji ke naik ngaji mingguan sebul bulanan kedah atuh kudu mik yang geskol gedeng gemod kayak kebal-kebal masalah kita teh mikir cek salaki ibu kayak rek ngilu ngaji iraha setahun sekali iraha coba rajaban yang ngilu akhirnya ngilu ngaji rajaban setahun sekali alhamdulillah ngencuna aing mah ngaji rek terakhir we leumpangna kayak gitu kunaon cenah bisa diharuan ku tetangga isi leumpangna terakhir karena leumpang terakhir salakina teu kabagian tempat di musola pinu di handap tenda pinu ari ge deukeut kandang embe ngilu ngajina deukeut kandang embe maklum panjang mah tilok ngaji kakara gege di jero lembutan teh ge dong lulusan teu sadar horeng di jero kandang embe aya embe ngalakina disangka ku embe ieu jalma ngajak dulu atuh embe mundur kata aja atuh banget saya kerja embe gitu batur mah ngadengikeun ceramah ngadengikeun ngaji si eta mah bak-bak jeung bae eta peci buat pinu ku teh tapi hebatnya no bagian babagi berkat menang geus hebat menang geus menang berkat mah balik ke urusan lah cenah aya ngaji geus berkat menang balik lah adu balik karena tilok menang berkat teh eta sapanjang jalan berkat dikodokan bae kumaha belah mana ilagina maksudnya bisi datang ka imah perebut berkat jeung anak pamajikan nya geus nyaho posisi daging belah mana ngecek ban aman moal ku saha begitu datang ka imah jauh kene geus 10 salam assalamualaikum eta pamajikanna kaget aya bunga karena salaki balik di pengajian mau berkat ngeun kaget eta salaki neuleuh peci pinu ku teh cek pamajikan adik kakak rumah ngajina gitu kan tapi mereka hulu-hulu lalu ngomong dia cek bunga ngaliga kan gengsi ya lalu ngomong yang penting aing naik ngaji seminggu setahun sekali dia bukti ngaji aing menang berkat terus kalau ada berkat diajak ada berkat lah pamajikan begitu dibukakeun eta turun sangat brek paling lampu waduh cenah paling lampu kumadahanna ya alah cenah dahar ya muasasat kana ceuli dia aja pasti karena semua geus jong bae atuh anteng sebab geus nyaho ieu posisi lagi belah mana belawa peluk yang menang daging ari pamajikan goreng nasi salakina menang daging pamajikan mengegel aja cek pamajikan kanya Allah mah adil kanya kakak nu ngaji kakak nu menang pahala kakak nu menang daging beri cenah kami mah teu ngaji teu menang pahala kami menang lajak cek salakina lembok ku dia aja saya dia mencoba cerewet ngomong baik akhirnya karena lajang didahar ku pamajikan kontan mulus beteng waduh pak cina yang mulus beteng kunaon lajang terus aya ngisi aduh ngisi bisa kali itu antur pak japoe diantur ku salakina ka WC datang ngalawang WC salakina rek balik parkir dan tarik kerah bajuna ulah ka jauh tungguan di dinya kami poek sieun eta salaki ngeluh di lawang WC nungguan pamajikan modal ya kebel modalna maklum memulus dia pernah begitu beres modal eta pamajikan rek ngisang neangan gayung eueuh pak cenah ari gayung ka mana aya li di dinya teu aya ya aya gembana cenah hese ka rek ngisangna wayahna jangankeun gayung di teangan geus salakina gayung ku par-par di dapur horeng eta gayung aya di kolong motor
urut ngaganti motor oli motor anakna dibikeun beta gayung anu aya olian campur bensin teh karena poek ieu pan teka tempok dibikeun ari pamajikan husnudon ka salaki cek pamajikan ieu salaki ngaradak soleh cakaran ngaji sataun sakali ge pamajikan rek pisang kuat disiukeun caina disangka cai bumbu oli tolol karena poek teu kadeuleu atuh hantem oli dipake ngisang bayangkeun ku teteh oli pake ngisang pandeur meureuna karena poek teu kadeuleu begitu kaluar di kamar mandi eta pamajikan ngomong pak ari ge naon lain cenah sugan kami mah tadi cenah bapak cenah mere cai pandian kana ge gayung ka aing tolong ari kitu heueuh sugan kami mah eta di jauh gayung cai cenah horeng oli atuh mah poek ieu teu kadeuleu heueuh cenah kami ge sarua teu ngeuleuh laju eta dipake ngisang oli dipake ngisang heueuh laju ieu atul akibatna cenah waduh lain naon cenah abdi mah beusi tetanus eta ngadenge beusi tetanus khawatir salakina khawatir cek salakina geus ieu bae aing ingat ke zaman sekolah aya istilah P3K pertolongan pertama pada kecelakaan sugan katulungan keneh kuai teu kudu dipariksa ku dokter aing kudu dipariksa ku dokter mah geus wayahna dia kudu nurut aing lompat ka kamar geura ngadangkak singke poe disorotan nu mana ieu mah tetanusna nurut pamajikan ka kamar ngadangkak datang ka kamar disusul ku salakina maksudna merek disorotan neangan baterai teu boga HP eueuh ngodok kana kantong aya korek jepris aya korek gas teh maklum ngaran salaki kerepane kita ngahurungkeun korek bari ngageudeun begitu korek hurung korek deukeutkeun kana bobogaan pamajikan maklum oli campur bensin teh apa neuleuseun nomor bae cepuh ka huruan atuh geger sama tagara ka huruan eta cek ngarajaban naon da ka huruan terminal aing ka huruan ngadenge terminal ka huruan atuh ngadadak bubar kabeh ngarajaban panasan hayang ieu terminal anu ka huruan sakit anu kapiah mudah-mudahan manfaatna pas waktu sebagian tutumbukan anu leres eta hidayah ti Allah anu lepat dina kadepan pribados muga ageng ngapunten sakitu anu kapihatur akhirul kalam adani Allah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi